Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana muhammadi wa alihi wa sahbihi wa mawala amma badu. Umat daraman, keluarga sadayana, alhamdulillah. Mudah-mudahan daraman sadayana sarehat sadayana. Mudah-mudahan ibadah sahuran berwajib atau ibadah sunah-sunahna pada husna, tarawehna, sodakona, sadayana, sing aina panambian Allah subhanahu wa ta'ala. Amin, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Nyambung kana hancakan nukatunda, bab puasa. Nu pertama, ngejelaskan tentang kodoh wungkul tanpa pidyah. Maka ayana nukadua, wayajibu alaman abbaro bi Ramadan, liudrin la yurja barauhu, kakibrin wa maradin la yurja barauhu. Muddun likuli yaumin minu ingkana musiran inaidin bila kodo. Nukadua, ayah nu wajib ngalaksanakan pidyah wungkul. Tekedah ngalaksanakan kodo. Jadi nu pertama mah kodo wungkul, tanpa pidyah, maka ayeuna ngajelaskeun tentang pidyah wungkul tanpa qada. Wajib ngalaksanakeun pidyah keur saha jalma anu teu puasa, wajib ngaluarkeun pidyah wungkul tanpa qada. Diudrin ku sabab aya udur, la yurja barauhu baro La yurza zawaluhu, anu teu kaarep-arep bakal leungitna. Naon di antarana eusihna, saha bae eusihna jalma anu kedah ngalaksanakeun pidyah wungkul tanpa kedah ngalaksanakeun qada. Pertama, kakibrin jalma anu pikun. Nu pikun para wargi sadayana, tewajib sholat, tewajib puasa, keun bae anteh. Kadang nu pikun mah sholat jam 10, keun bae anteh pada can waktu duhur. Tong dicarek dan ngesepuh pikun mah kasobi, ari nu pikun teh kasobi, saperti murang kali balik deui ka asal. Barang tuang di mana bae, ngompol di mana bae. Tah ieu ujian keur pala putrana, ulah sampai pala putra ngurus sepuh anu pikun ngarasula ambek-ambekan. Sing inget baheula ka indung kumaha, baheula ka bapa kumaha aranjeun keur budak, ngompolan ka nu jadi indung, sugan nu jadi indung bapa teh ambek henteu, si kasep, si gelis, si soleh, si bager, padahal ngompolan eta budak ka indungna, tapi nu jadi indung bapa teu ambek, malah ngaduakeun. Tapi kiwari, indung bapana dina kaayaan gering, indung bapana dina kaayaan pikun, teu saeutik murangkali nitipkeun indung bapana ka pati jompo, embung beus. Naudzubillah, summa naudzubillah min dzalik. Aya malah mah hiji murang kali datang ka hiji ajengan. Kumaha eta murang kali datang ka ajengan teh? Menta pangduakeun supaya kolotna enggal maot. Alasanana abdi tos capek ngurus kolot anu pikun. Naudzubillah, summa naudzubillah min dzalik ya Allah. Cobi bapak ibu, lamun diduakeun guru jadi anak sing enggal maot nyeri hate moal, pasti bapak ibu nyeri hate. Padahal nu jadi indung bapak teu hayang pikun, tapi tos takdir Allah subhanahu wa ta'ala kedah pikun, nyawayahna nu jadi palaputra wajib ngurus nu jadi kolot urang. Timbal balik eta teh jalan pisurga.
tah lamun kaayaan hidung bapa urang dina kaayaan pikun, maka teu wajib galaksanakeun puasa ngan wajib mayar fidyah. Kaluarkeun fidyahna samud. Samud teh sabaraha? Paling leutik 20.000 lah ayeuna mah. Samud teh barang tuang saleter atawa sakilo beas jeung deungeuna 20.000 paling saeutik jeung deungeuna meunang tempe tahu wae mah. 20.000 kali 30 600.000 bikeun ka fakir miskin atau titipkeun ka ustad ajengan ieu ka ngopi dia. Atau mun ayeuna di asalam ka asalam boleh, ka pribadina boleh, titipkeun ka fakir miskin bagikeun. Itu. Ieu paling leutikna, paling gedena, nu paling alusna kaluarkeun sabaraha? 30 sampai 50.000 leuwih bagus. 30 kali 3 800.000. 50 istimewa pisan segala aya. Kali 3 1.500.000 tinggal kemampuan. Urang boga duit sakieu cokot nu pangleutikna. Urang boga duit leuwih mah nya saeutik merekna pidyahna. Ieu nu pikun mah wajib bayar pidyah hungkul teu wajib qada. Nu kadua wa maradin la yurja barahu. Nu teu damang repot, nu teu diarep-arep cageurna. Jeung syariat mah ieu jelema teh, ieu jalmi teh moal lila deui umurna jeung syariat. Moal cageur ieu panyakit teh jeung syariat. Tapi kan teu apal Allah nuntutkeun hakikatna mah Allah na cageur jeung teu na ngan jeung syariat ieu jalma nu teu damang teh, nu repot teh moal kaarep-arep cageurna. Moal lila deui jeung kasarna mah. Ningali syariat mah geus koma ke geus kumaha kaayaanana, maka teu wajib puasa, wajib pidyah bayar pidyah. Jadi eusina nu wajib pidyah hungkul jalma nu pikun jeung jalma anu teu damang repot, anu teu diarep-arep bakal cageurna. Wajib kaluarkeun pidyah tanpa kedah ngalaksanakeun qada. Nu katilu, aya wajib qada, aya wajib fidyah, tunggu tanggal maina. Mudah-mudahan ageun guna sareng mangpaatna kanggo urang sadayana. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.